Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa qala ta'ala aidan syahrul ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayat. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku pribados dimuliakeun Imam Besar DKM Al-Hasanah Al-Bagus, para kasepuhan anu ku pribados dimuliakeun, oge sadaya jamaah DKM Al-Hasanah, para bapak, para ibu anu ku pribados dimuliakeun, tur mudah-mudahan ditambih-tambih kamuliaan anak Allah Subhanahu wa taala. Amin. Langkung dipayun mangga urang sami-sami ngaturkeun pujian sinareng syukuran kadat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sinareng salam mugia salamina terus dikonsol golontorkeun ka junjungan urang sadaya buktasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka kulawargina, ka para sahabatna, dugi ka urang sadaya salaku umat dan di akhir zaman, khususna anu hadir di masjid. Mudah-mudahan bayana urang seueur maos shalawat istiqomah ngamalkeun sunnah-sunnahna, ugi ngajantenkeun anjeunna salaku suri tauladan urang fi yaumil mahsyar lan ngingkeun syafaatul ummah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina waqi ayeuna tepat orang berada pada malam yang ke-17 bulan Ramadan anu masyhur disebut malam nuzulul Quran. Alhamdulillah biasa ngalaksanakeun peringatan nuzulul Quran di DKM Al-Hasanah. Mudah-mudahan ia manfaat barokah ugi aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian dalam waktu yang sangat singkat ini, di antara yang paling harus kita syukuri adalah ditakdirkannya kita sebagai hamba-hamba Allah yang memeluk agama Islam. Karena inna dina indallahil Islam, sesungguhnya agama yang diterima di sisi Allah adalah Islam. Letak kemuliaan agama Islam ada pada keasliannya. Islam asli, asolah kurang Arab. Buktinya adalah Al-Quran sebagai pedoman umat Islam. Al-Quran sebagai pedoman umat Islam, sebagai dasar umat Islam
dari dulu diturunkan semenjak hari ini kemudian sampai hari kiamat itu akan tetap asli, tidak akan bertambah apalagi berkurang. Sementara Al-Quran kata Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Saestuna kami anu nurunkeun kana Al-Quran sareng kami langsung anu bakal ngajaga kana Al-Quran. Jadi Al-Quran mah dijamin keasliannya oleh Allah, sehingga ketika ada yang berusaha untuk merubah pasti bakal kapanggih. Dijaga ku Gusti Allah fi suduril hufaz, dina dada para penghafal Al-Quran. Maka alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kita kepada Allah dijadikan sebagai hamba-Nya yang memeluk agama Islam dan dasarnya adalah Al-Quran. Akan tetapi kebanggaan kita terhadap Al-Quran tidak cukup hanya sampai di sini, karena minimal ada 4 kewajiban kita sebagai umat Islam terhadap Al-Quran. Aya 4 kewajiban orang umat Islam ka Al-Quran. Anu kahiji ihfaz, jagalah. Kewajiban orang kana Al-Quran nu kahiji ihfaz, jaga. Jaga kemuliaan Al-Quran, jaga kasucian Al-Quran. Kumaha carana? Carana ngajaga kemuliaan Al-Quran, ngajaga kasucian Al-Quran. Ulah wani-wani nyepeng Al-Quran kecuali gaduh abdas. Dawa Allah dina Al-Quran, la yamassuhu illal mutahharun. Ulah wani-wani nyabakana Al-Quran kecuali jalmi-jalmi anu suci, nyaeta anu gaduh abdas. Kemudian jaga Al-Quran, jangan disimpan di tempat yang kotor, jangan disimpan di tempat yang hina. Dan kalau Al-Quran tersusun dengan buku yang lain atau kitab yang lain, posisinya harus paling atas. Itu kewajiban yang pertama, ihfaz, raksa Al-Quran, jaga Al-Quran, jangan sembarangan disimpan di tempat yang kotor, yang hina. Yang kedua, kewajiban kita terhadap Al-Quran adalah i'lam. Kahiji ihfaz, kedua i'lam. Kanyahokeun dina hartos pelajari Al-Quran teh kedah dipelajari, kedah diuningan. Di antawisna bahwa Al-Quran teh definisina nyaeta al-lafzul munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muta'abbadu bitilawatihi. Ari Al-Quran teh lafaz anu diturunkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu jadi ibadah ku dibacana. Lafaz-lafaz anu dilungsurkeun ku Allah melalui malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi Muhammad, anu jadi ibadah ku dibacana. Ta ieu istimewana Al-Quran.
ibadah anu sanes mah innamal a'malu binniyat sahna teh ku aya niat. Ari Al-Qur'an mah teu diniatan ogenan jadi ibadah, teu diniatan ogenan jadi ibadah Al-Qur'an. Saya tahu Al-Qur'an. Kemudian Al-Qur'an teh sebagai kalamullah, sebagai firman Allah. Dijelaskan dina ilmu tauhid khususna dina sifat kalam Allah, bahwa kalam Allah teh kabagi dua, aya kalam dal, aya kalam madlul. Aya kalam dal, aya kalam madlul. Ari kalam madlul mah kalam anu laisat biharfin wala sautin. Kalam Allah, daun Allah anu teu aya hurufan, anu teu aya soraan, eta kalam madlul. Ari kalam dal mah nyaeta Al-Qur'an anu sok diangos urang, eta kalam dal. Nah, tina madlul kana dal aya proses dugika jadi kitab Al-Qur'an anu aya anu beredar di kalangan umat Islam. Prosesna kieu. Pertama, Allah marentahkeun kana kolam. Kolam teh makhluk Allah anu aya di luhur para ginulis. Allah marentahkeun kana kolam supaya nuliskeun sampuratina Al-Qur'an dina Lauhil Mahfuz. Dituliskeun sadaya tanpa surat, tanpa ayat. Sadaya dituliskeun ku kolam. Ieu sesuai sareng daun Allah dina surah Al-Buruj, bal huwa Qur'anun Majid fi lauhil mahfuz. Balik tah ari Al-Qur'an teh nyaeta anu agung anu aya dina lauhil mahfuz. Kitu awal. Kemudian di lauhil mahfuz diturunkeun ku malaikat Jibril ka langit kaopat anu disebat Baitul Izzah. Diturunkeun dina malam Lailatul Qadar sesuai sareng daun Allah dina surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadar. Anu pihartoseunana saestuna kami nurunkeun Al-Qur'an dina malam Lailatul Qadar. Jadi anu dimaksud dina eta ayat Al-Qur'an anu diturunkeun dina malam Lailatul Qadar nyaeta tilauhil mahfuz ka langit kaopat atanapi Baitul Izzah. Tadi langit kaopat di Baitul Izzah mulai disusun suratna, mulai disusun ayatna, oge disusun timing turunna, waktu turunna. Dan turunna Al-Qur'an mah henteu sakaligus, tapi nuntut sesuai sareng kondisi anu terjadi salami 22 tahun 2 bulan 22 poin nuntut diturunkeun ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu pertama kali diturunkeun jelas dina nalika Nabi nuju di Gua Hira, surah Al-Alaq ayat 1 dugi ka ayat 5. Kumaha? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Eta anu pertama kali diturunkeun ti Baitul Izzah ka dunia ka Kangjeng Nabi dina nalika Nabi nuju aya di lebet
Kemudian anu terakhir diturunkeun nyaeta surah Al-Maidah ayat 3 dina nalika Nabi nuju haji wada anu redaksina al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Jadi jelas numutkeun keterangan eta anu pertama diturunkeun sanes surah Al-Fatihah, anu terakhir diturunkeun sanes surah An-Nas. Surah Al-Fatihah pertama eta susunan anu aya dina Al-Qur'an. An-Nas terakhir eta susunan anu aya dina Al-Qur'an. Tos dilungsurkeun sehingga ngacelek jadi Al-Qur'an anu jumlah juzna ayat 30 juz, anu jumlah surahna ayat 114 surah, anu jumlah ayatna ayat 6.660 ayat, anu jumlah sadaya hurufna ayat 10.270.000 huruf dimulai pak lapat bismillahirrahmanirrahim dugiga sin minal jinnati wan nas 10.270.000 itu keterangan dina kitab Futuhatul Uluhiyah daing ngitung macan pernah yang keterangan anak itu. Para bapak, para ibu, jamaah ahli pangaosan rahimakumullah. Anu 6.660 ayat, 2.000 ayat netelakeun tentang janji sareng ancaman Allah, wa'ad sareng wa'id Allah. 1.000 ayat netelakeun tentang ganjaran sawarga, siksaan neraka. 1.000 ayat netelakeun tentang larangan. 1.000 ayat netelakeun tentang lalakon antara kisah. 1.000 ayat netelakeun tentang ibarat tauhid sareng amsal perumpamaan. 500 ayat netelakeun halal sareng haram, 100 ayat netelakeun nasikh mansuh, 60 ayat netelakeun zikir sareng doa. Jumlahna 6.660 ayat. Eta kewajiban urang anu kadua, kahiji ihfad, kadua i'lam. Nganyaokeun kumaha proses turunan Al-Qur'an. Kemudian anu katilu kewajiban urang kana Al-Qur'an nyaeta iqra, lain ngan saukur dijaga, lain ngan saukur dipelajari, tapi iqra, baca Al-Qur'an teh ulangan disimpen hungkul. Komo ayeuna sasi Ramadan teh diantawis namina nyaeta syahrul Qur'an, bulan diturunkeun Al-Qur'an. Sakumaha dawuhan Kangjeng Nabi, sakumaha dawuhan Allah tadi, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bahwa bulan Ramadan teh dina lebetna nyaeta diturunkeun Al-Qur'an. Tak anu dimaksa diturunkeun Al-Qur'an dina bulan Ramadan, dina ayat eta nyaeta anu mimiti diturunkeun surah Al-Alaq ayat 1 dugi ka ayat 5. Anapun anu dimaksud dina surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, eta mah diturunkeun ti Lauh Mahfuz ka Baitul Izzah. Para bapak, para ibu, jamaah ahli pangaosan rahimakumullah, maka iqra, baca Al-Qur'an sing semangat. Saur Kanjeng Nabi, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Qur'an, da Al-Qur'an teh dina poe kiamat
bakal nyapaatan ka ashabna ai ashabna teh nyaeta anu sok maca Al-Qur'an anu numbutkeun Imam Syafi'i mah nyaeta disebut ashab Al-Qur'an minimal sadinten sawengi maca 100 ayat Al-Qur'an minimal. Alhamdulillah ayeuna di DKM Al-Hasanah semangat tadarus maraos Al-Qur'an. Alhamdulillah bahkan panginten ieu teh hikmahnya hikmah ayat corona jadi arwi sadaya kalembur biasa nama panginten Mang Yaya teh teu acan uwi Mang Ono teh teu acan uwi Mang Ono teh acan uwi aya nama tos uwi Pak RW teh panginten teu acan uwi aya nama tos uwi janten pinuh tadarus di Al-Hasanah teh. Para bapak, para ibu jamaah ahli pangaosan rahimahumullah. Anu kaopat kewajiban urang terhadap Al-Qur'an nyaeta i'mal. Amalkeun eusi kandungan Al-Qur'an. Lain ngan saukur dijaga, lain ngan saukur dipelajari, lain ngan saukur dibaca, tapi amalkeun eusi kandunganana da Al-Qur'an teh padoman hirup urang. Da Al-Qur'an teh dasar umat Islam. Taya anu paling sesat. Maknanya adalah hidup dan dari kehidupan kita harus sesuai dengan Al-Qur'an. Cuma kumaha ayeuna urang rek ngamalkeun kana eusi Al-Qur'an? Macana balelol komo apal kana tafsirna, komo apal kana artina, hararese. Maka kamurahan ti Gusti Allah dina nalika urang hese ngamalkeun eusi Al-Qur'an da teu apal maknana, teu apal tafsirna, maka ikuti orang yang kira-kira menurut kita paham Al-Qur'an. Di antawis anu kudu leres-leres kurang diamalkeun dina Al-Qur'an nyaeta surah Al-Baqarah ayat 40. Dawuhan Allah dina surah Al-Baqarah ayat 40, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala talbisul haqqa bil batil wa taqtumul haqq wa antum ta'lamun. Itu sesak pisan. Wala talbisu jalma-jalma aranjeun kabeh ulah nyampur adukeun al haqqa bil batil. Ulah nyampur adukeun antara hak jeung batil. Wa taqtumul haq, ulah nyumputkeun hak. Wa antum ta'lamun, padahal maraneh kabeh apal. Jadi dina eta aya bahasa hak, aya bahasa batil. Ari hak teh leres, ari batil teh salah. Hak leres ngagaduhan jalan sendiri, batil salah ngagaduhan jalan sendiri. Maka saur Gusti Allah la talbisul haqq bil batil, ulah dicampur adukeun ieu hak jeung batil. Ulama dina kitab Duratul Hikmah nerangkeun ngajelaskeun ieu ayat la talbisul haqq bil batil fi arba'ati mawadhi'. Teu kenging nyampurkeun hak jeung batil nyaeta kahiji dina dasar agama. Dasar agama tong dicampur adukeun. Dasar agama orang tos jelas nyaeta Al-Qur'an. Maka anu nyampur adukeun mah Al-Qur'an dipake, salian ti Al-Qur'an ogena dipake sebagai dasar kehidupan. Eta anu ulah. Kedua, la talbisul haqqo bil batil fil aqidah. Teu meunang nyampur adukeun antara hak jeung batil dina masalah akidah.
ai akidah mah bagian tauhid, hubungan urang sareng Gusti Allah. Iya kana budu wa iya kana stain, eta anu hak. Ka Allah wungkul urang sadaya ibadah, ka Allah wungkul urang sadaya nyuhunkeun pituluh. Ayeuna kajadian aya ka Allah percaya, ka Allah ibadah, tapi boga pegangan salian ti Gusti Allah. Percaya ke Allah, ibadah ke Allah, hak boga pegangan selain Allah eta batil, berarti tos campur aduk. Ibadah nama ke Allah ngan di bumi boga jimat anu lamun teu make jimat hilang wibawa usaha moal maju. Bahkan aya anu hayang seurik mah lamun urang teu make batu akik ieu bakal asup angin. Teu nyambung. Teu nyambung. Lamun urang teu nginum tolak angin bakal asup angin, nyambung. Ieu mah batu akik kana asup angin. Tah, jadi boga pegangan aya sandaran selain Allah. Kedua, katilu la talbisul haqqa bil batil fil amal. Ulah nyampur adukeun antara hak jeung batil dina amal ibadah, dina amal perbuatan. Salat nama amalkeun salat, ngalaksanakeun salat, ngadirikeun salat, eta teh hak. Tapi beres sholat, ayo masang togel, ayo minum-minuman keras, batil, campur aduk hak jeung batil. Ngaji teh hak, tapi ke ngaji, ayo ngupat ngomongkeun batur batil, pacampur aduk antara hak jeung batil. Eta anu dilarang katilu. Kaupat la talbisul haqqo bil batil fil maqasid, teu meunang nyampur adukeun antara hak jeung batil dina tujuan. Ai tujuan ulang puncak nyaeta la maqsuda illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Dipidama kalakuan malar ridona zat Allah. Taraweh berjamaah isya tadarus kade la maksuda illallah. Teu aya deui anu disupri kecuali ridho Gusti Allah. Kade taraweh ku tarawehna ulah dugi ka hayang didilai ku pahajiaan, tapi kudu la maksuda illallah. Kade taraweh Pak RW ulah hayang dinilai ku Pak Ono kade nya, tapi la maksuda illallah. Bahkan ahli ma'rifat anu disebut arifin upami manehanana ibadah ditaros hayang naon, hayang ridho Allah. Ai urang mah panginten ibadah teh hayang lebet kasawarga, kata nabi ibadah teh hayang terhindar tina siksa neraka. Arifin mah lain ibadah teh hoyong ridho Allah. Eta teh nandakeun wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Jeung teu diparentahkeun maranehanana kecuali ibadah ka Gusti Allah mukhlisin, ikhlas murni karena Allah. Ngan ikhlas cek ulama kabagi tilu, aya ikhlas ulia derajat pangluhurna. Ikhlas ulia mah ibadah murni hoyong ridho Allah. Aya ikhlas wusto pertengahan, ikhlas wusto mah jalmi ibadah hoyong kenging lebet kasawarga. Aya ikhlas adna panghandapna jalma ibadah hoyong terhindar tina siksa neraka. Kunaon mangyaya ibadah abi masih disiksa di neraka. Ikhlas na panghandapna.
kunaon bahagiaan ibadah yang kasawarga abdi mah ikhlas naik ikhlasna pertengahan kunaon alo agus ibadah abdi mah hoyong ridho Allah berarti ikhlasna pangluhurna wa ma siwa dzalika fahuwa riyaun lamun ibadah tujuanna lain nomor hiji lain nomor dua lain nomor tilu fahuwa riyaun nu kitu mangalana riya ikhlas al amal li ajlillah beramal karena Allah riya ma al amal li ajlin nas beramal karena arah-arah manusia alhasil dina peringatan malam nuzulul Quran tahun ieu aya 4 kewajiban urang ka Al-Quran. Kahiji jaga kemuliaan Al-Quran ulah katoler-toler. Kedua pelajari Al-Quran ulah bosan terus baca Al-Quran terus pelajari Al-Quran. Katilu baca Al-Quran mun bisa atuh terus ngahanca teu bisa nage Yasin ngumpul bolak-balik baca Yasin gitu bisa kulhu bungkul sok kulhu dibolak-balik terus dasar Gusti Allah faqra'u ma tayassara minal Quran sok baca anu gampil tina Al-Quran teu bisa anu hese mah kemudian amalkeun eusi kandungan Al-Quran mudah-mudahan aya manfaatna hapunten bilillah teuing wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.